Emang teu resep gitu kan leutik. Bae we leutik ge asal Kurang. ieu atuh. Kurang naon? Kurang memuaskan. Saya nepikan kan angan. Hayang teh kangen-angen. Oh, kades ya. Nepikan kan nyelek. Sok di ieu di dahar. Belum. Belum. Salamatan. Yang jeung duda cenah. Yang yang duda yang boleh mau yang berondong. Yang berondong mah can bisa dedeyeun. Dedeyeun berondongna. Nu urang mah terus terang leutik kades mah. Ngan tenokna anjing ngerasakeun kok gitu. Naon? Ongkos sia mah rek naik. Panas aing sabapeuting ngadedangkak. Ngadedangkak rek naon emak? Pan si sia rek naik cenah. Teu hararayang teuing naik maneh mak. Maksud aing teh naik lab room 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 lab lab lab. Sanu daek naekan maneh anjing geus jaweran kitu anjing teu hararayang. Jaweran jaweran oge sia aing mah alus empotna anjing. Ah, cing tanyakeun ka Mang Enang. Sok tanyakeun. Anjing kita ngumpul. Jujur ke pipir. Keula mak. Action. Wih, Naon? Sia mah janji erek naekan aing. Janji naon ya maneh mak? Ah, salah. Men, geus sakitu sketsa teh ditambahan. Jadi lamun dina Bosan goblok. Sok kencang mak, action mak. Naon teh? Tuh cek aing ge nya tuh ulah sok mancing-mancing emosi cek aing ge. Siap. Eh, sia mah janji erek naik, rek naik itu. Ah, sok da itu di action kan. Sok teh. Antep men kita men sok. Eh, Sedang ngacapruk. Sok anjing. Eh, sok. Eh, Naon? Sia mah janji rek naik, goblok. Panas di dadagoan ku aing. Naik naon ya mak? Pas sia tiba urang ngomongkeun kitu, mah aing cenah isuk ke peuting rek naik. Geus lain deui jalurna mah. Geus lain deui jalurna. Cek aing ge. Geus lain deui jalurna teh. Ek teh omongan kumaha jelema. Ngomong cing balik sia teh lain nagen atuh. Tagenkeun men antepkeun. Sok. Mah aing naon mah. Hei, sia mah teu baleg, teu baleg naon goblok. Sia mah ongko rek naik aing geus peuputing ngaradangkak. Heuh, sok. Ditungguan eueuh. Make aing. Heuh. Sia mah rek naik. Heuh, sok. Mak! Naon anjing? Goblok. Ah, naon atuh? Heeh, mak bisi urang isuk-isuk eueuh kabar isukan. Emak tong hariwang nya. Sia rek ka mana kitu menuluasanan? Lain kitu mak, urang rek hudang beurang isuk mah mak. Ah. Moal isuk keneh mah nya. Anjing nasi dengekeun sia teh goblok. Cuman aing sia teh rek luasan. Cuman aing sia teh rek ka mana? Mang Bule, Naon? arek nganter ka undangan teh? Hayu urang mah. Nah, maneh teh era mah aing. Leuwih era teu mawa Mang Bule. Nah, Babaturan urang oge ya ka undangan marawa monyet, mah nya aing henteu. Dasar Markona ngap monyet ka aing. Bukan si Omeng kakuat. Goblok. Jadi mama aing siapa teh. Goblok. Oh, itu jengkal. Aing teh jengkal we. Mak, Naon le? aya maneh keur head? Heueuh, naon kitu? Make softtek atuh. Ya komo atuh sia teh. Minta make softtek bocor. Eh heueuh. Action. Mak, Naon? aya maneh keur head? Heueuh. Make softtek atuh. Ya heueuh lamun teu make softtek mah bocor atuh sia teh. Ah, salah kudu mah ulah make softtek, mak. Naon atuh? Make daun cau, mak, ameh tren anjing tren, tren. Ah, sia mah. Anjing. Kamu seri anjing kanu punduk goblok. Salah nakol. Ini urang sayang-sayangan ya. Boleh. Anjay. Lamun urang nyebut mama, Papa, anjing. Lamun urang nyebut mimi, pipi. Alah. Tah, lamun urang nyebat aa, Berarti aing nyebut ee. Ah, urang putus ah. Nah, bet putus. Geus teu cocok. Aduh, padahal urang geus mau meuli mobil jeung tanah jeung teh Erni teh. Ah, bohong atuh ketang, bohong terjadi. Da aing ge bohong geus meuli tanah jeung Ah, imah. goblok. Goblok. Kan Bobby. Bobby, Naon? ari maneh can hayang kawin deui? Ah, can hayang nih ah. Hayang ka randa atawa hayang ka parawan? Nya ari urang mah meunang randa alhamdulillah, meunang parawan anugerah meureun. Komo lamun beunang dua nana. Alhamdulillah anugerah terindah jeung hirup aing nih eta teh. Wah, goblok montong loba teuing hayal sia hayang gelo. Ngoa tuh goblok. Siap, Pak. Geus cenah dikawak wae atuh cicing. Siap. Action Bagong. Mak, Naon, Le? Urang rek nanya ye. Sok, nanya naon? Lamun di hiji kampung, di hiji desa aya awewe nu geulis, eta teh disebut teh naon, Mak? Bunga desa nu kitu teh, Le. Oh, lamun lalaki Bunga bangke aja. Jadi emak aing sebut bangke. Bangke. Hah? Sebut bangke ka aing. Hah? Sayang seri konten teh. Untung geus omen. Coba mulai omen anjing. Geus anjing. Ah, ngompol tuh. Ngompol sih, Mak. Anjing ngompol. Hei. Anjing era euy loba nu lalajo nu ngompol anjing ngompol ih. Nangis kolot mah sok babari ngompolnya euy. Sutradara teh emosian euy. Kadang sok aing sok nafsu. Mun lain babaturan geus tonyo ku aing. Ya jadi kieu mah sketsa teh eta mah cek urang teh 2 baris, tambahan jadi 5 baris. Kan bingung ka aing heuh. Legug Apa anjing. kieu masih ngomongkeun? Heeh. Lamun teu gede ambek anjing. Goblok. Eta si Omen teh orang mana, Mai? Si Omen mah urang ditu, urang Jatinangor. Oh, Jeger Jatinangor atuh ieu mah. Eda. Baur lah. Oh, jelema gering cenah mah si Omen teh. Oh, jelema gering oke. Goblok.